Suran aya kalah ka dieu. Parah, duduk santai. Kopi geus dilaleuran ke masih kini bae sia diinum. Nikmatna. Buset sia aing gawe jangan rokok hese sia ngisep nginum. Ah, rokok saha sia teh, rokok saha aing nanya rokok saha. Unah bae sia rokok. Eta sabatang lumayan di tadi aing dasar nu nolongan. Eh, siapa nyasar? Oh. Eh, bagian buung. Atuh kudu pukaruhan aing gawe mah hayang. Serius ya? Ayo, iyalah. Ayo, ilo jeng aing yuk. Kadang, kadang lah. Oh, kopi lumayan, kopi gratis. Ah. Wah, tuh anjing, rokok kopi anjing. Kunyuk. Aing geus lah sia ilo jeng aing geus sia kunyuk lah. Ka mana sih? Ayo, geran geran. Ikut aing sana yuk. Ih, sia mah. Ayo, mana kawena? Ah, ilo jeng aing sia. Geus ilo jeng aing sia. Geran ilu. Atuh sabar atuh, pindah teh aing. Gimana sih? Tah, di dieu tah diuk tah. Oh, tempat gawe aja dia. Tempat gawe. Urang di dieu. Loba urang mah perusahaan pan urang mah bosna. Tangerang, Bekasi, Jakarta, Coba saya gitu mah, he. Sumatera, Lampung, Medan. Ya, pakai topina. Pakai ya. Oh, Enak. Daripada seruntang lantung kan jelas. Yo, Aing naon? Cicing we buka lah, buka melas aku mah buka melas. Nah, sedih be sedih gitu. Kieu kieu kieu. Nah, geus gitu bae ah gitu ah. Sing sedih. Kieu. Ayo ieu kurang sedih gitu. Lapar gitu. Beneran, lapar. Tuh, menang duit kan? Lumayan kan? Gue. Nuhun gitu. Aduh tadi kan. Nuhun, ieu papan awal heula. Awal aja. Engke engke aya deui, geus cicing lapar gitu geran. Ah, nya. Urang nanggo di ditu tuh anu tadi tempat kopi. Oh, kayaknya contohnya. Ah, pokoknya tanggung bae gitu. Ulah jauh-jauh sih ya. Ah, melas be, lapar kumaha. Oh, geus kitu bae nya urang nangguan di ditu. Oh, ulah kebal. Oh, engke, oh, engke ka didi. Ngorak keneh jadi pengemis. Melongo tuh. Cicing diuk ke Medan. Deui ngerokok kopi aing nangguan saha, ngapain diisep. Foto wow, sok kenal jadi. Ngemis tuh. Melongo kanan kiri kanan. Cek mana nama gawe naon aing gawe naon. Mana ya bos gue ya? Nyari bos gue di mana? Oh, ada orang loh. Gue nanyain ah. Lapar, ya Allah, lapar. Bang, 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 bang. Kenal sama ini nggak? Atau lihat di mana gitu? Kayak pernah gue lihat dan ini bocah. Bukan bocah, ini bos gua, Bol. Bang. Tuh. Lah. Ngapain sono? Lo gue suruh kerja lah. Daripada rokok gue dihabisin nih, rokok gua mah kopi. Buset. Tuh. Latihan tuh, latihan kagak tuh. Eh, Yaudah. Samperin Makasih, Bang, ya. samperin, Makasih, Bang, ya. samperin, samperin, samperin. Bos, lu ngapain di sini, Bos? Bos kayak begitu. Edan sama-sama Edan eta. Karyawan Edan, bosna Edan. Bener-bener eta mah kurang obat. Ka mana bae? Aduh, Bos, gua nyariin semalam, Bos. Bos di mana? Rumah jande, Bos. Janda-janda bae. Iya. Urusan bos sorangan. Samperkeun ku aing lah, terpercaya aing padahal maka dinya. Ayo bangun, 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 bangun. Ngapain sih kayak gini? Kerja apaan sih? Tos kieu be, kan tadi aya budak. Siapa? Siapa emang yang nyuruh siapa? Oh, nyaran kenal mang, kenal mah. Astaga. Atap anjing. Samperkeun ku aing lah. Ya pulang, pulang aja lah. Tuh bang, Ya. ulah ka janda bae ya, urusan bos Iya. sorangan. Ya, minta maaf Bos ya. Emang udah ulangin ya? Iya, iya, siap. Awas, Iya, kalau Bos. diulangin di Iya, talak Bos. tilu ya, talak tilu. Pecat Siap, orang. Bos, siap, Bos. Ini siapa ya? Gimana penghasilan? Lu siapa, Bos? Iya, anu kita aing kos kieu. Eh, lu siapa nang sini? Bos cuy. Ya lu kagak kenal. Semua orang juga pada tahu sih. Nah, lu nggak kenal siapa dia? Lah, orang dia tadi minta rokok, orang lapar, gua kasih kerjaan dong. Lapar, lapar karena aing minta kan aing lapar. Dia tahu nggak? Dia tahu nggak siapa? Bos rongsokan. Denge, terbesar. Denge, sia denge. Iya, aing ge bos kieu ge. Boga perusahaan di Indonesia, di Jakarta. Jangan macem-macem sama bos gua ya. Nyuruh-nyuruh, minta lah, minta itulah. Maaf tuh, maaf, maaf. Ya, minta maaf sama bos gua. Males. Orang dia yang mana store dulu. Tartor, tartor, tartor. Kemana apa aku saya cokot duit tadi ini pertama. Geus menang sih 50.000. Ya, minta maaf, minta maaf. Ah, bunga. Bunga. Lah, terus lah, kabur bae urang. Bos, mau ngapain ke sana? Ngejar nyana. Gak usah, gak usah lah. Ayo kita pulang aja di apartemen. Gua siapin janda. Ada 3, oke? Oke, udah pulang. Capek aing lapar. Mau duit tuh? Ada, ada. Tenang. Lapar untung. Iya, gue yang bayarin ya. Ayo.